Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang dulur sadayana khususna orang Sunda umumna manusia di jagat raya ieu anu masih menang di alam dunia. Wilujeng tepang dina channel anu paling keren sadunia kadang-kadang ke akhirat lamun dulur misalkan amanah alus. Dina kesempatan ieu urang ngobrol lur nya bahasana bahasa Sunda, punten lamun misalkan bahasa abdi rada kasar atau bahasa abdi kadang-kadang ngagunakeun kadang-kadang bahasa Walanda, bahasa Inggris, bahasa Cina saeutik, kadang-kadang aya Araban loba gitu kan. Nya lamun dihitung-hitung tina sejarah mah kadang-kadang sok balelol gitu lamun opat bahasa dicampurkeun gitu. Kadang-kadang anu ngadengikeun lieur sok naros ka abdi ngomong naon misalkan nya atau ning di dinya gitu saya nu ngomongna lieur. Nah artina karena ya opat bahasa saya kadang-kadang disampaikan ya lurnya baheula teh ya bukalah sejarah lah tentang pribadinya bahwa ya kalau saya teh baheula teh kontraktor lurnya kontraktor yang sukses gitu tapi kadang-kadang lamun keur bangkrut mah nya kontrakan itu kontrakan dia gitu kadang-kadang lamun misalkan kontrakan teu kabayar lur sok diusir ke nu boga rumah gitu nyata jadi kontraktor bangkrut teh ya gitu. Dina kesempatan ieu lu orang ngobrol sebagai orang Sundanya lamun misalkan orang berpikir orang Sunda teh adalah modernnya orang anu bahasa jeung budidaya kebudayaanana maksudna anu loba pisan lah beunghar pisan lah nya dina bahasana oge bahasa Sunda mah panglemesna meureun di antara bahasa kecuali lamun misalkan diadukeun jeung bahasa siluman teuing saya teu apal lamun bahasa siluman seperti apa tapi anu dipika nyaho anu pika terang ku saya di dieu lurnya bahwa bahasa Sunda mah bahasa anu pangbeungharna da hiji-hijina bahasa anu aya kata pengantar mun bahasa Indonesia nanti temanya keluar bahasa Indonesia naon bahasa pengantar nanti gitu kan ya sok kan aya di Sunda lur mun ngomong sok nya mun kolot baheula mun ngomong misalkan sok atuh gek calik am dahar jung indit dari mana atuh ya bahasa pengantar keren teh lur jadi orang kudu bangga ku orang Sundanya terutama meureun orang-orang Sunda tong era itu bahwa orang teh orang Sunda kudu maju orang Sunda mah cekang dua sumbang teh mah gini nya jadi orang Sunda mah orang kudu bangga eta lamun cek dina nyanyian teh mah tah dina kesempatan ieu lur ngobrolnya ka harti teh ka harti kudu dihartikeun meureun nya lamun dipikir-pikirnya kurang dina masalah kaduniaan ya nya aya teu pemikiran dulur-dulur sadayana bahwa aya pergeseran dina adab urang nya anu budaya-budaya nu disuguhkeun ku nagara deungeun nya ku orang-orang kulon disuguhkeun ka urang aya sok ayeuna urang perhatikeun lurnya lamun misalkeun teh mah urang boga anak boga adi boga dulur boga naon lah nya saudara gitu aya teu pergeseran tina budaya ieu tah ayeuna meureun lur lamun misalkan bahasa ABG teh mah nya ayeuna mah keur zaman TikTokan tapi teu salah sih gitu loba oge nini anu TikTokan gitu atau misalkan ayeuna mah dina TikTokan teh sok loba ngaraku janda ameh katongton meureun nya padahal meureun keur TikTokan teh salakina mah hayang ngagebotan meureun nya tah meureun da keur TikTokan teh artina hal ieu menurut urang perlu disikapi baheula nya zaman baheula zaman urang-urang meureun nya lamun cekolot baheula teh mah cenah lamun aya istilah gengen jang cenah tong ulin di magrib bisi di rauh kelong dah tuh ayeuna mah lur sok perhatikeun nya barudak ayeuna mah da eueuh sok sing sieunan ku dulur cobaan gitu tong ulin magrib bisi di rauh kelong dah tuh ngajawabna teh gampang gitu nya kelongna ku aing di rauh cenah gitu karena kunaon kita karena disuguhkeun ku budaya-budaya deungeun lur anu agus kana handphonena terus anu diresapi ku pamikiranana da ayeuna mah tuh baheula nya baheula ieu sejarah lamun misalkeun urang arek ngaliwat ke hiji kuburan da eta mah mikirna ge tika 1000 kali atuh lur bila perlu istihoroh tah mun ku sieun di pekat jurig da ayeuna budak ayeuna mah teu sieuneun gitu nya aya hiji daerah lah di Sukabumi tapi tong disebutkeun ngaranna di mana ngan ieu hiji daerah teh loba tatangkalan keneh nu gede kitu nya nu hieum pas tangka caringin kitu nu pohon rindang kitu nya eta kolot baheula lur mun liwat ka dinya mun teu mah ngajina ge tika hotam 4 kali lur mun ku sieun kitu nya kadang-kadang dianturna ge misal mun bisa mah ku sa RT nya da lamun misalkan baheula ngeun kolot baheula mun apel mah kolot baheula meureun dulur pernah ngarasaan teu lamun ABG ayeuna mah sigana teh meureun nya moal ngarasaan lah zaman-zaman urang meureun nya lamun apelnya lamun misalkan apel baheula ngeun memeh magrib nya oh geus dangdan nya sakar tabak bahasa baheula mah gitu dangdan sekali dipake mun teu mah minyak wangi ge liup kita meh seungit tah
ari kerapnya malur geningan sok tara ingetnya lamun misalkan si imah awewe eta teh ngaliwatan kuburan gitu liwat tidak barang kenenya pas baliknya sok baheula mah sok dibatas nya ngalaman teh dulu ya sok orang-orang memori orang ingetan gitu ya tika jam 8 da atuh pas keluar imah awewe teh ngahulang atuh nya kunaon make ngahulang ingat kena kuburan di hareup anjir gitu kuburan arek cicing dirinya era pirakunya lalaki sieun ku jurignya matakan namun misalkan babacaan sok sabisa-bisa gitu kan tak aya gitu lur bahasa-bahasa eta anu ku orang diambil ayeuna gitunya tah baru dak ayeuna mah moal atuh lur mun sieun gitu ge nya tong ulin di kuburan bisa aya jurig gitunya cenah kitu eta mah prank nyaho teh dulur anu prank sok aya di YouTube ngan pranknya mun naon teh sok diprankkeun gitu tah dina hal ieu kitu urang telaah lur aya teu karasa ku urang aya adab anu bergeser mun baheula aya urang lamun ngalangkung gitunya ka hiji tempat misalkan arek kenal eta kenal nya lamun ngaliwat teh ka hiji misalkan aya orangna di dinya aya jeleumana tolong puntennya bari tunduk gitu kan punten geuning ngalangkung mangga bade ka mana bade ka payun genaheun teh lur bahasa teh lur nya akrab silaturahmi itu genah gitu tah ayeuna mah atuh mana tingalinya pergeseran teh lur ayeuna lamun misalkan urang keur cicing aya nu liwat ABG lah teu loba sih ini oge jeung anu ya anu setengah tua gitulah nya ngaliwat teh tungkul mah tungkul lur ngan dina HP-na aya dina leungeunna aya HP gitu keur chattingan lah keur YouTubean lah atau keur naon lah saya kurang pahamnya lur dina masalah dunia permedsosan ya rada gaptek saeutik tidak mengikuti lah hampura gitu tapi ayeuna keur mencoba untuk mengikuti aya nu maksa kudu ngobrol di channel ieu gitu ya ayolah saya teh yang meureun hampura lamun ngomongna balelo maklum orang Sunda mah sok rada loba-loba balelo daripada benerna gitu tah kamali di kadinya lurnya ada pergeseran teh budaya gitu kan lamun urang baheula berpikir gitunya lamun misalkan teh mah geuningan geus magrib teh sok reang ngaji ka masjidnya sholawatan pupujian gitu kan dah ini mah rame atuh lur di imah oge nya tapi lain sholawatan lain pupujian lur ayeuna mah marahan naon gamer naon geuningannya tah gitu mantakan namun misalkan aya bahasa geuningan hidup roh menderita cenah cek bahasa ABG ayeuna mah ngeun da ngajawabna teh simpel atuh menderita harup aing cenah teu boga duit cenah teu boga kuota nah artina lur urang di dieu kadang-kadang saya sok berpikirnya gitu hebatnya batur nyeun sistem gitu sampai ka silaturahmi urang rada kapotongnya dan kapotong deui meureun rada ulah gitunya tapi saya teh nyangkut-nyangkutkeun ka corona lur nya da keur PSBB meureun da puguh eta mah aya panyakit meureun nya bisi katepaan bisi kejang-kejang bisi panas bisi naon gitu puguh tapi emang keur samemeh aya corona ge lur ku saya dirasakeun emang aya pergeseran budaya anu ku urang kadang-kadang teu kaperhatikeun lur naon tah nya baheula urang balik di baheula meureun nya da budaya mah meureun jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah cek Pak Soekarno oge presiden RI urang anu kahiji baheula mah lur lamun urang geuningannya teu boga duit sok ngalaman tara dulur gitu mudah-mudahan teu ngalamannya jadi mah pengalaman saya lah anggapna gitu mun nganyuk ka warung teh kan datang lur ngagidi ka warungna nya bener teu arek nganyuk rokok nganyuk naon lah gitu nganyuk bahasana naon lah gitu nya da ayeuna mah atuh lur sok tingalikeun nya dararatang atuh ka imah nyaho araraya we nya nyaho COD-an geuningan bahasana teh kitu nya da naon ge aya atuh teh ka beujeuh-beujeuh sigana teh aya mun COD-an lur nya teu ngarti saya gitu terus kadua gitu meureun baheula makan urang lamun beureum misalkeun urang ieu ka kolot teh adabna kumaha nya da ayeuna mah sigana teh mun ini sakola izin sakola ini oge meureun lur di WA assalamualaikum nanti geuningan ku gambar naon geuningannya saking ku keren-kerenna eta zaman ayeuna saya kadang-kadang prihatin sebagai khususnya orang Sunda lurnya saya sok mikir gitu kan ya lamun ku urang ditangkap mentah-mentah ieu budaya-budaya kulonnya orang-orang kulon sok ayeuna rame atuh nya ketimbang ayeuna sholawatan lamun ke agama Islam ya nya misalkeun dulur-dulur gitu dan masih keneh loba barudak anu ngapalkeun TikTok atuh jararoge nya anu leuwih alusna lurnya leuheung budak mah meureunnya TikTok rada pantes rada lucu kan lehna punten rada kasar katinggalna gitu ieu mah inung-inungna kitu nya leuheung lah lamun inung-inungna rada kitu malak ieu mah geus aduh ya Allah kitu nya ter ngaleulut TikTokan pan nya
itu disajikan lur sebetulnya nama meureun alus-alus wae nya budaya gitu. Tapi lamun saya dipikirkan bisa tuh budaya batur ku urang dipergunakan tapi budaya urangna tong leungit. Tah eta lur. Kadang-kadang saya sok hayang gitu ngobrol jeung seniman anu bangkotannya atau budayawan anu bangkotan gitu. Sugan beliau-beliau boga solusi gitu anu jang ada khususnya di Sunda lah di Sunda lah gitunya. Dan di batur ge boga budaya meureunnya khususnya di Sunda da sigana teh mun dipikir resep baheula silaturahmi mah lurnya nah teu sok lah ieu mah tong nu hal-hal leutik urang pikiran mah kieu we lebaran gitu daripada datang mending kana minal aidin wal faidin dina WA geuningannya dengan merangkai kata nu yang hebat lah gitu cukup WA geus kasampaikeun tah silaturahmi minta hampura ka kolot jeung ka indung ka bapak geus nanti dina WA minal aidin wal faidin Pak Bu nya Umi Bapak cukup gitu engkewe selfian heula atau kumaha nah eta lur kadang-kadang saya hayang naonnya hayang gitu diskusi jeung orang-orang hebat gitu menyangkut masalah ieu da ieu mah di pikiran lu dan nyangkut meureunnya ka urang kunaon gitu da kabayang atuh lamun 8 tahun ke depan nya sigana teh indung jeung bapak kitu patanya terus misalkan anak jeung bapak teh patanya bapakna sibuk meureunnya indungna sibuk kamana budakna sibuk kamana engke ngumpul teh arek sare meureunnya kabayang tuh lur sadar tuh lur aya satu budaya anu mundur nah hal ieu lamun misalkan teh mah urang berpikirna jernih gitu orang Sunda khususna orang Sunda anu cek saya tadi bahwa Sunda teh adalah budaya anu pangbeungharna ieu tong sampai ka leungit lur satuju teu nya dah ini mah tuh lamun ngomong Sunda ke daerah lurnya lah kemana gitu kan hai guys jenenge sok karariteungeunnya baru dah saya sok kadang-kadang mikir gitu saya kadang-kadang suka yang ngobrol ke orang-orang hebat gitunya bisa tuh gitu sapoe mah diwajibkan atau saminggu atau berapa lo bulan lah diwajibkan tah budak sakola teh ngomong bahasa Indonesia kudu bisa bahasa Indonesia ge da eta mah indungna bahasa urang meureunnya tapi aya kudu wajib oge urang bahasa Sunda saya pribadi lur mau ngomong bahasa Sunda lemes hese nya bingung gitu kudu ngomong kumaha jeung ka mana gitu kadang-kadang sok rada era geuningannya mun ngomong bahasa Sunda teh sok nyararenge gitu batur teh da batur mah geus halo guys gitu kan nya hi bro gitu kan asa pangkerena meureun teu salah daun salah eta ge nya bener eta bahasa gitu cuman ini mah khusus saya gitu meureun orang Sunda sok hayang gitu mikir sapoe we nyunakeun gitunya bahasa-bahasa Sunda anu baik dan benar meureun seperti bahasa Indonesia tah dina kesempatan ieu lur gitu dina episode kieu meureunnya saya can menang jawaban lur kudu kumaha mempertahankan budaya Sunda nya da lain mempertahankan bahasa Sunda teh meureun lur lain ku nyanyi Sunda wae meureunnya asal misalkan urang mah mempertahankan bahasa Sunda rek nyanyi Kang Doel Sumbang we terus nya naon atau Kang Yayan Jatnika atau saha penyanyi-penyanyi Sunda teu kitu oge meureun lurnya tapi eta orang patut anjungkan jempol lur duanya beliau masih bisa membudayakan gitu dengan lewat seni nyanyina ku bahasa Sunda sareus sebetulnya mah cuman saya teh aya kepikiran gitu mengaplikasikan dina Sunda orang kudu Sunda sehari-hari teh kumaha gitu komo ayeuna meureunnya dengan era globalisasi dengan informasi yang tidak bisa dibendungnya baheula mah meureun ngalaman lurnya zaman baheula ya kolot-kolot zaman urang meureun nya nonton TV teh siga nonton layar tancep atuh lur teu tapi ayeuna mah teu kudu meureun lur nya dina HP ge bisa segala nyaho budak teh kadang-kadang siga bodoh urang hareupeun budak teh budak mah geus nyahona geus 2 bulan yang lalu urang kakarap nyaho salangap we urang itu bisa nanaon ontakan eta lur dina episode ieu mah saya can kapikiran lur kudu kumaha nahan budaya orang supaya tidak tergerus dengan budaya-budaya dengan gitu kudu kumaha gitu dan seperti apa gitu dan meureun teu bisa diseminarkeun masalah ieu mah atau teu bisa dikumahakeun da kudu diaplikasikeun dina sahirup na masing-masing gitu tah di dieu meureun saya pribadi can bisa ngobrolnya seperti apa sih solusina gitu
mempertahankan budaya Sunda teh seperti apa, khususnya ke orang Sunda lu nularin orang Sunda mah tuh kudu dipertahankan lah, berjuang we gitu ya gitu. Artinya lamun misalkan teh sama orang Sunda bisi aya anu komen-komen sok mangga komennya kumaha sih solusina gitu mempertahankan khususnya ke orang Sunda. Loba sih sebetulnya mah seniman-seniman orang Sunda nu ngangkat budaya Sunda ke ajang nasional bahkan internasional gitu nya. Tapi kadang-kadang orang Sundana sendiri termasuk saya meureun teu ngomongkeun batur lah, udah bisa disebut gibah lur ngomongkeun batur mah. Saya ge hese lurnya kadang-kadang lamun di keluarga teh ngomong teh campur Inggris, campur naon ya, bahasa Arab saeutik atau Cina saeutik lah gitu. Dah yang disebut keren teh ya gitu. Kadang-kadang saya pernah namu lur ya kayak hiji babaturan tong disebutkeun ngaranna bisa eraeun lur. Da saya mah teu nyalahkeun nya eta mah. Kan kitu percampur adukan tuh saya ge salah ngomong nanya. Nyampur adukan bahasa Indonesia jeung bahasa Sunda gitu kan ya, bisa wae lur sebetulna mah kaharti da bahasa jelema keneh kan sok saya sok hayang seuri kitu mah Sunda Sunda mun Indonesia Indonesia pan bahasana kieu meureun nya aya tamu saya namu kan lamun hiji keluarga namu geuningan sok di alam-alamnya sok di mesra-mesra gitu. Mah tolong ambilin air dong ada tamu nya pan biasana mah lain kitunya mun karasa ku urang mah teu orang Sunda mah meureun bahasa kasar saeutik mah wajar meureun nya panyokokeun caya tuh ya hayang nginum nya. Tapi mun aya tamu pan teu pan mah punten cuma panyanakeun cai aya tamu deuh geunahnya leheung eta mah lur teu naon gimana ngadidik budak geuningan nu dicampurkeun bahasa Indonesia jeung bahasa Sunda geuningan pan bahasana teh saya sok kadang-kadang sok mesem gitu ka diri saya sih gitu. Nah jangan begitu, kamu jangan lari-lari eta teh loba air di situ teh kamu teh tiseureuleuh tigedeblug we kamu teh jatuh gitu kan. Teu aya nu salah lur dina bahasa eta nya an tigedeblug mah tuh tong diobrolkeun gitu nya what's the meaning tigedeblug meureun cek orang Arab teh mana atau cek orang Inggris teh gitu tah maksudna bisa teu lamun disapoekeun misalkeun gitu tah makana dulu khususna orang Sunda dina kesempatan ieu meureun nya dan episode mah keren ting siga artisnya dalin artis meureun saya teh ngajakan gitu ka dulu orang khususna orang Sunda gitu nu aya di mana ge suka nu aya di Ghana atau di Afrika Selatan gitunya atau misalkan anu di Zimbabwe gitu nu ngaranna orang Sunda meureun nya arek di mana ge tetap orang Sunda tah detik ieu saya can bisa gitu mere solusi kumaha sih cara nahan budaya Sunda diterapkan ke diri orang, diterapkan ke turunan orang gitunya. Jadi intinya jantah nya bisa anu komen-komen sok mangalah gitunya suganan ku urang dibahas bisa dibahas ke orang-orang dina bagian berikutna gitu. Saya ge ditanya gitu ku rekan ieu teh ngobrol naon pek teh direkam geuningan saya bingung sih saya teh sagesan nyaho kudu kumaha. Kadang-kadang kan nyaho sorangan meureun saya sok ngomong ya poe Kemis saya ngomong Arab, Senin saya Inggris, Salasa saya campuran Cina jeung Papua Nugini gitu. Pan siga sombong lurnya bari teu bisa oge. Da meureun saking kugeunahan bahasa batur da teu geunaheun mah meureun da bahasa batur da teu kaharti. Jadi lamun misalkan batur ngomong bahasa batur saya sok ceurik lur gitu. Sok sedih gitu. Kunaon? Da teu ngarti saya kudu kumaha iwati ceurik meureun ngarti mah. Naon deui saya gitu. Tapi kan orangnya tong gaptek meureunnya tong disebutkeun urang ketinggalan zaman gitu. Tapi zaman teh meureun tong dibeuberik teuing. Nah, ka dulur-dulur lah gitu nya, ka inohong-inohong, ka senior-senior gitu kan. Anu ayeuna bisa berbuat atau ayeuna anu bisa naon mempertahankan budaya Sunda. Saya mah orang Sunda ngaharepkeun pisan. Aslina saya ngaharepkeun pisan. Nya. Da ayeuna mah nu nanggap golek lur sigana teh eueuh nya jarang lah gitu nya jarang sigana teh nu nanggap golek ge nya da ieu mah lobana ka teater naon nya 2 hiji lah teu ngarti saya gitu sok barudak ayeuna mah da moal ngartieun atuh sok cobaan ayeuna ku dulur ayeuna misalkan boga adi boga anak urang nonton golek yuk da pasti jara rebi atuh nya tah hal ieu kan istina ya nanti istilahna orang kudu dikembangkeun nya bahasa-bahasa anu sebetulnya kudu familiar di keluarga orang. Oke lah lur, sementara dina episode ieu mah saya bingung untuk ngomongkeun kumaha mau pertahankan bahasa Sunda gitu nya. Sok lamun misalkan dina sagalana naon teh mah berhubung aya nu datang nya saya sakitu heula lur geus datang nya. Jadi
mun aya solusi ke dina bagian berikutnya orang bahas kumaha sih mempertahankan budaya Sunda. Hatur nuhun Nur sadayana punten bilih aya bahasa-bahasa anu teu raos nya bahasa-bahasa anu teu enakeun. Assalamualaikum.